Lagu tidak jadi lagu baju baju Wilujeng Bandungan Wilujeng Yakseni sasarangan sarang SMTP Sumedang ETS Pisan mun isuka mun isuk jangrai soena merenahna deket erel baju beremumpan pada layung sehari duh acuk berem estu nyari lucuku berem bajuna saeku kempot pipina kataji panjang rambutna lucuku bajuna bon pareng amprok berem kapi pipina rajin ditaros kalah ka mahur imutna cirego angkocir cabe berem lada sehah hayung urang taksir nudi acuk berem sahai cir kopau kocir cabe berem lada sehah hayung urang taksir nudi acuk berem mun isuk depoen lenglang mun isuk jandai sore merendah deket area baju beremumpan panetep leduk layung berem layung sari duk baju berem estu nyari lucuku panjang rambutna saeku ninggal damisna kataji kempot pipina sok lucu berem bajuna bon pareng amprok berem kapi pipina lamun ditaros kalah ka mahur imutna cir kopang kocir cabe berem lada sehah urang taksir nudi acuk berem sahai
Gojir gojir cabe berem lada lada ayo urang taksir budi aju berem saha cir kopang gojir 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 cabe berem lada lada ayo urang taksir nudi aju berem saha. Lagu ya kapung. pasek cam lagu nostalgia Wah, lagu tahun sabaraha mau jangan tama. Lagu tahun 60-an mereuna. Leuwih malah. Tapi eksis keneh lagu dibawakan ke grup calon paguyuban jadi aya modernisasi baheula mah ku gamelan enak ku calung. Tangkengke bisa ku ieu. kumaha tasur pasek cam kumaha Pasek kan? Ya, harapanana ngabodor Oh gitu. pasek cam ngabodor Harapan kabayun. harapan kapayun Tantosna urang tos nyadakeun sababaraha lagu nu gamit lagu zaman ayeuna dugikeun ka lagu zaman kapungkur. mohon Mangrupikeun karya hiji sepuhan seniman besar Kabupaten Sumedang nu bete lagu baju barem teh nyaeta pangersana Kang Ius. Oh Kang Ius Ramana mohon mantena ngadamel hiji lagu malih mah urang nuju alit kapungkur memang eta mangrupikeun hili lagu favorit serius nama kitu. mohon Mugi-mugi we atuh ayeuna urang kalih ayeuna urang penampilan sarung ieu ngajankeun hijit ngiang terngiang-ngiang dina supilna lah hoyong nonton gitu panginten. mohon ku lagu-lagu baheula teh barudak teh sing mengenal jak da geuning barudak ayeuna mah lagu teh meni lagu naon aduh enak meni geus teu apalkeun soal lagu dahareun we nah dahareun kumaha moal terangan goyobot barudak ayeuna mah moal nyaho teh hamburger ari hamburger naon gitu hamburger nya tuangeun biasa pesanan naon artina hamburger Hah? hamburger naon artina Ay hamur hamburger duit ger pasea da teh kitu nyaho jadi dah barudak ayeuna moal apalun goyobot comorono karitu matak model lagu bel aya sisiniranana model nu ayeuna mah daun pulus lamaran sugan tulus cecep obet rek di podaran eta mah naon dina nahan delem aya katineung eta mah lagu beda deui. lamun sisiniran saperti kumaha ayeuna sok lama ti ditu sisiniran aya naon sisiniran sok amun boga sisiniran sok di urang Jati Gede di garawe kabeh boga sisiniran Ieu teh budaya Sunda sisinaran oge cik cobi Kang Obet cik. Coba contoh duluk dugdag tumpah motor kabanyaran nu buduk diudag-udag ku dokter rek di podaran panyakitna maksudnya itu gitu penyakitna. tah gitu sisinaran sok mangga cau kepok inu gawir di ala-anana anu montok di ala-anana kusaha kumaha nu montok kumaha anu montok gede ping-ping heeh teu apa kan sok ya ujang GR jalan-jalan ke Bandung di wadahan beli kerupuk kela ieu teh pan urang Sunda nu nyalung teh nya eta sisinaran asa kurang engang Pak ya guru ke Cirebon beli kerupuk jauh kenae ieu ari sisiniran kudu deumana isin itu teh urang teh keur di TV ieu teh tuh pan kieu torok-tok oleh-olehan nu montok beuki es krim tuh itu nyamung aya cangkang aya eusi contohna kieu ieu ti kukur macokan huni kecok deui dipupur menang diponi dekok deui model kitu eta mah aku goreng patut atuh sisiniran perilaku orang Sunda tuh boga sisiniran
kini kuang-kuang Heeh. dina batok jeung pepeuneuyan Heeh. eta mah nini kakara hudang Heeh. ieu bakok pepeuneuyan aduh astagfirullahaladzim Model kitu sok ujang. Abina teuing. Ya, teu. Hejo ngemplok daun kangkung. Bener. Terus Dicana ka kota Bandung. bener. Hah? Cicing stiker sisiniran ya teh. Hejo ngemplok daun kangkung. Dicana ka kota Bandung. Allah anu Maha Agung. Cakep. Urang wajib dipunjung. Ai Sok sugan maneh, teh sok. hejo Ayo, kabatur. ngemploh daun kangkung hanya kal aya hileud. Keun siap aku mah. Haur geulis ketebak angin. Anginna susuruwukan. Nu geulis minta dikawin eta dana buukan. Hei, Hah? ai mana gagabah? Naon? Anu geulis ubu ka naonna? Oh, boh. Oh, Naonana? eta na, Nya naonana? eta nana. Naonana? Nu kituna teh geuning. Ho naonana? Nu kituna teh geuning. Ho naonana? Sirahna gundul sadambung gila. Oh, gitu. Sisiniran mah Nah, eta Pak sisiniran itu. Kieu Mogjang nya. Nyarios orang sisiniran pan kewengi teh urang teh aya pergantian tahun baru. Tahun baru. Di tahun 2022 naik ke tahun 2023 taku kituna ka warga-warga Kabupaten Sumedang utamina mah kaum rumaja urang teh daripada ngayakeun acara-acara anu teu penting sokomo deui urang bertolak belakang sareng agama bertolak belakang sareng negara langkung sae urang manteng we di SMTV Tah, kitu. atanapi beres eta hayu lebet ka masjid sewang-sewangan urang ngayakeun pangaosan istighosah supados urang teh bangsa Indonesia ditebihkeun tina malapetaka. Ya, leres Pak. Abdi ke pada atos direncanakeun ke wengi teh bade istighosah Pak. Bade istighosah abdi mohon sareng pun bojo. Tapi abdi ge aya ngayakeun di ditu. Para pemuda digunukeun. Sok ku saya marabok ke penting. Tapi lain minuman. Naon? Dikotok 2 karung, mau air nyarek cek teh tama. Wah daripada na ugal-ugalan ya. Ayeuna dari motor taruh tong grung. Kaneng ka batur cik aya mah. Ngarariung. Bari lalajo TV, bari ngaliwet. Aduh, bari lalajo calo. Ya, gitunya. Anjing tahun baru. Ye. Kan di Sumedang teh puseur budaya teh ayo non wisatana. Doa. Ayeuna mah wisata jati gede geus ngajadi. Jadi ayeuna nya. Yo, cai geus leber. Wisatana geus ngajadi di mana-mana. Contohnya sakuliling jati gede. Oh, eta teh dilakukeun maksudna mah. Aku Urang sangakeun. Nu nyiptakeunna saha? Hah? Nu nyiptakeunna? Abdi. Ade anger Lain. nyiptakeunna abdi bae mah teu kabawaan moal ngiluan. Lagu ieu Jati Gede Jati gede. abdi asa mantuan saeutik. Bantu. Tah. Pale mantuan seetik Di dia Jati Gede teh tahun saurapa nuju kukurlingan teh. Abdi sareng Pak Kabid harita mun pas eksam sareng Pak Apih Tatang ketua DKS. Abdi ngadamel eta lagu Jati Gede teh. Aya sairna rumpakana sakedik tidak mau maneh oge ngiluan. Enggak seerek balik. Ingat Bang Ujang harita urang kukurilingannya. Nya. Si horeng teh neangan tutut. Ujang rek balik. Naon? Nah, udah tadi aku padahal wing teh 2 gurat yang nyiptakeun teh ngiluan. Tadi aku erek balik ah. Henteu. Marangga tuh mangga. Enggak secungcung. Marangga. Oh sok. Marangga ka sadaya ka? Kang sok. Ipok. Atau saya pareuman kehola teh. Balik aing mah. Oh jung. Pongan tadi aku. Wing teh 2 lagu. 2 gurat rek balik aing. Marangga tuh. Bare uih. Heeh. Mun bojo ngantosan. Pongan tadi aku 2 gurat. Wanjung nek balik mah. Ye. Carek atuh carek si teh. Ye. Oh betah keneh apaan kan muka. Urang sakeun judul lagu. Jati Gede. Di aku euy. Maujan kitunan kasadayana urang warga masyarakat tahun baru teh urang kajar tiket. Jati Gede.
kiwari geus leber cai wisatana ayeuna geus ngajadi panenjoan jok anjok ka Tegal Jaro ararian tibelah kaendahan jati gede nu jauh pada ngajuk-juk nu angkat pada daratan puncak damar buri campurinong jati bungur Dharma Raja kaendahan yu urang tanda ngagarap tatapakan urang yu babarengan ngaraksa jeung ngariksa Sumedang yu urang tandang ngagarap tatapakan urang yu babarengan ngaraksa jeung ngariksa Sumedang was hujannya jalan-jalan ke gede-gede duaan jeung kabogoh dirinya anu silih kuculungkeun was kaeretan aya caisah gitu jati gede kiwari geus leber cai araraya arareueuh aya santana ayeuna geus ngajadi panenjoan jok anjok ka Tegal Jaro Tanjung Durian tibelah kaendahan jati gede nu jauh pada ngajuk-juk nu anggar pada daratan puncak damar puri campurinong jati bungur Dharma Raja kaendahan yu urang tanda ngagarap tatapakan urang yu babarengan ngaraksa jeung ngariksa Sumedang yu urang tandang ngagarap tatapakan urang yu babarengan ngaraksa jeung ngariksa Sumedang. Pemirsa sadayana rupina garapan di Paguyuban Calung Sumedang dina raraga mapak tahun anu enggal 2023 atuh sakitu kabeh tur kirang sareng langkung nampung kina wakup tusung kuring separ kanca etang-etang panutup lagu anu dina dalam ieu disiarkan ku SMTV Ecas pisan urang haturkeun ngalangkung judul lagu hiji tempat anu aya di Jati Gede nyaeta Masjid anu enggal
kasampurnaan al kamil sarana ibadah nu endah al kamil artistik tur camperenik di jalan lingkar timur panenjoan jati gede al kamil kadedeh di Ridwan Kamil keur Sumedang dina masa pangwangunan Sumedang ngawujudkeun kota pariwisata di jalan lingkar timur panenjoan jati gede al kamil perlambangna kasampurnaan al kamil sarana ibadah nu endah al kamil panenjoan jati gede muga manfaat dunya akhirat al kamil artistik tur camperenik al kamil sarana ibadah endah al kamil panenjoan jati gede al kamil muga manfaat dunya akhirat keimanan urang teh sing mararajeng katakwaan urang sagala rupi dina taun enggal teh sing makfirah atuh ku aya masjid kamil sing ngajengkeun hiji ibadah ka urangnya takwa ka mudah-mudahan sing aya manfaatna nya amin komo badi rawat dipiara kamil ya Allah mudah-mudahan sing nanjung salawasna ka Sumedang al kamil perlambangna kasampurnaan al kamil sarana ibadah nu endah al kamil artistik tur camperenik di jalan lingkar timur panenjoan jati gede al kamil kadedeh di Ridwan Kamil atur nuhun Pak Gubernur keur Sumedang dina masa pangwangunan Sumedang simpati ngawujudkeun kota pariwisata di jalan lingkar timur panenjoan jati gede kamil artistik tur
ibadah nu endah al-kamil panenjoan jati gede al-kamil muga manfaat dunia akhirat.